saking pundi pun dados tandaning carita. Ia kukung gebang siwa lantunga. Ewa, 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 sama ewa, laksana-laksana ke warga bencana. Asuk kape mangraja ngarang-ngarang ayam ngarah jarang hamidu. Denayu kadenayu ayu dua anak cukup papat caki pada tetes tumaretes kantinaretes sanana. Astaga enggak wiratan lan patra simuncang ka Pancasari kecamatan panu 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 percuma kurang ngajiki laksana Mendra mendra winulan sastra tinuara alun panjang hingga wukusin nenggi kanda Purwatara. Dupi basane pua Purwa hartosipun wiwitan Dupi tara Tara itu carita boten wonten malih kejabi. Dimana pula di hiji padepokan anu katelah ieu padepokan teh Kikisik Nirmala. Aya salah sawios sesepuh dieu Kikisik Nirmala. Manusa wangsa sagara. Kakasih Resi Mintuna. Dina danget ayeuna kasondong ingkang putu. Anungan hiji-hiji na putra na Dewi Urang Ayu putra na Resi Mintuna kakasih Raden Jakatawang. Anu tungkul kamalik lutat temah narimang sabda adri ningali pamor ingkang nanging sadaringe pun ngandika pene-pene raja pene guru bakal guru dadi ada hiburan seni suara salah jeung bener eta geus ngajadi busana. Ari manusia teh tungkul tempat kaluputan tangah tempat kalelepatan samenit ganti sajam robah janji isuk rajin teraka pake sore ku hal eta dumasar kana hal eta kewes tur pantes lamun urang papada manusia saling hampura nya leres. Ulah ngarasa aing pang benerna, ulah ngarasa aing luhung ku elmu, jemar ku panalar sugih ku pangarti. Kaituna jegor-jegor kabobodo buringas katitiwasan. Nya, leres. Anu balukarna kulantaran ieu hate marojengja pinuh ku rasa
bener dina dirina kadang-kadang teu ngajin kana kasalahan batur. Teu ngajin kana pendapat jalma nu lian. Murugul dina hatena ngarasa aing ieu bener. Lolobana nyalahkeun batur. Lolobana ngahukuman wae batur padahal tadi geus didadasaran ari jelema teh teu cicing dina hiji martabat. Sok kabeneran jeung sok kasalahan. Bener wae lain malaikat, salah wae lain setan. Nya. Yeah. Da urang mah kabeneran jeung kasalahan, ta eta ilaharna manusia gumantung dumasar kana hal eta, urang wajar papada manusia teh saling hampura. Da eueuh jelema anu bener wae. Nya, leres pasti. Geus hiji kapastian kodrat numur beng alam, manusia pasti bakal salah. Nah. Basa umum geus netelakeun eueuh di jimat anu pangampuh-ampuhna di jagat raya pramudita ieu iwati saling hampura antara urang jeung urang. Rek tidak dijimat anu ampuh kumaha ieu hampuraan. Sabab naon? Ari jelema anu hampuraan hartina jiwana teh jembar. Jembar manah? Sedengkeun jembar manah teh sakira ngeunana teh bersih hate. Ari jelema anu bersih hate reka mana keur di mana keur kumaha bakal dijamin kasalametanana ku nu murbeng alam. Nu matak geura bersihkeun heula ieu hate matak bagja pisan manusia anu geus bisa ngabersihkeun hatena. Nya. Leres. Ulah aya gantar kakaitan dina hate. Ulah teuas ieu teh hate teh hade jelema nu menta hampura leuwih hade jelema nu ngahampura. Ulah nyungkelit, ulah ngukut panyakit hate anu nyangkaruk dina kalbu, ngajengjen dina angen-angen, meulit ngalit ngaruruhit dina hate. Panyakit hate anu mana? Nyata panyakit hate anu kasebat nyungkelit atawa dendam. Bahaya. Di mana-mana urang geus kaancikan rasa dendam ka batur, bakal teu ngeunah urang hirup di dunya. Moal tenang ieu jiwa. Gampang kakeunaan ku panyakit boh lahirna boh batina. Tina panyakit hate anu ngukut ka dendam kaituna bakal nungtun Raja Wisuna Ramat Kamale kana panyakit psikoge bakal mangaruhan. Sabab ari panyakit dendam urusanana jeung hate kaituna urusanana jeung pola pikir, pikir manusia sedengkeun panyakit gegedena 80% tina pikiran. 20%na tina dahareun, da panyakit mah gegedena tina pikiran. Lamun urang boga panyakit hate dijamin panyakit fisik bakal gampang kakeunaan urang. Darah tinggi teh mah tina darah tinggi kaituna oh Ramat Kamale kana jantung teh mah stroke teh mah tuh nu matak geura olah ieu pikiran urang geura olah ieu hate urang teu salah katerangan mah bagja pisan jelema anu geus bisa ngabersihkeun hate ieu katerangan nu murbeng alam. Baka bagja lain lahir wungku tapi batin dunia akhirat bagja na dimana-mana urang geus ngabersihkeun hate na coplokeun gantar kakaitan dina hate. Nya, leres. Numatak sok ti ayeuna geura hampuraan ulah nepi ka urang teu oh. Jeung dulur teu akur jeung baraya parasea jeung tatangga teu wawu. Bahaya. Sedengkeun ari manusia teh makhluk sosial, hartina makhluk sosial teh makhluk anu teu bisa hirup sorangan. Moal leupas tina jasa jalma anu lian, moal aya jelema anu bakal bisa hirup sorangan.
saling ngabutuhkeun jelema mah. Ngabutuhkeun tanaga nu sejen yeuh dengekeun urang koreh we. Supaya kaharti, supaya rumasa diri yen ieu diri teh gindingna teh nya eta ku pamere batu. Kumaha? Tina sangu sahuap anu dihuapkeun kana sungut urang. Sakali-kali mabayangkeun tapakuran tina sangu sakeupeul anu dihuapkeun ka urang sabaraha puluh jelema anu geus kabantuan. Anu milu anil. Naha anjeun rumah saha anjeun melak pare? Henteu. Saha batur tuh? Rumah saha ngarametna? Henteu. Saha batur tuh? Atuh ngoreana we ieu mah. Henteu. Saha batur tuh? Tina sangu sahuap. Anu mopok ke galengna, anu mopok galeng, ngilu mopok. Henteu. Saha batur tuh? Sabaraha jelema can di desa, di desa nate ku batur, di heleran. Di poe jeung sajabana, di panen jeung sajabana. Atau ka dieu we deukeutna ngilu ngisikan. Henteu. Saha batur tuh? Batur keneh tah batur geus gede ayeuna jasa da ka urang, ayeuna urang ka batur rek kumaha. Nah harek nyaci, nah harek sirik, bidik, jahil, kaniaya, iren, panasten, dudupak, rumpak, upat, simua takabur, ujug riat takabur jeung sajabana. Waduh, tuh tina sangu sahua. Nya leres nu matak sok geura mangpaat di diri teh ka batur di antarana naon geura hampuraan heula ka batur ulah ngukut rasa kedendam tah kamari geus lebaran apanan urang can lila haneut keneh beres puasa beres digodog dina kawasan dra di muka hartina godogan pembelajaran dipungkasnya tak lebaran saling hampura leres pernah ngadenge dina lebaran aya nu parasea teu aya pernah dina lebaran ngadenge dordar parasea batur salat id ieu mah kalakah parasea teu aya anu taburan teu aya naon sabab dina poe lebaran kabeh aman margi naon sabab dina poe lebaran kabeh jelema ngaku salah kabeh dina poe lebaran teh nya ngarumasakeun diri ieu diri salah nepi ka didramatisir kadang-kadang dijieun tradisi indungna calikna korsi sujud anakna ka indung jeung kanu jadi bapa nepi ka kadang-kadang humas suku nu jadi indung jeung nu jadi bapa hate nu kitu teh luar biasa ngan loba salahna teh sahari taun dina lebaran nunggul kitu na teh formalitas tilu poe we teh dinya apa omong-omong deui teh teh komo mitoha kaminantu mah katuruk-turuk minantuna pika sebeleun deui pagadagan minantu ngapoe ngan selot jeung selot nya leres da moal anu aya beung moal anu beunghar tina judi moal da anger nu beunghar mah banarna komo ieu slot geus diatur dina komputer nepi ka mamana ge moal bisa cenah eta dimeunangkeun sakali pangbibita teh mah pangbibita eta mah supaya heuh da panas nu kitu mah nya sok lolobana mah aing depo unga poe aing ngawede henteu ayo hengara maraban ban banar pamajikan diantep
Nya. Dana we ngebukahan di pemajikan begang. Ayo we maraban Zeus nih. Ayo we maraban Zeus. Moa anu beunghar. Tah kusabab na nu matak agama mati salah-salah teuing. Maha benar Allah dengan segala pirpannya. Sadaqallahul adim. Bener pangeran menyarek judi teh haram teh kumaha? Sok buktina lolobana. Loba anu awut-awutan tina judi. Rumah tangga ekonomi jeung sajabana. Loba anu cerai gara-gara tidinya tina selot. Tina berita aya sabab naon panas awana. Panas hawa na dina judi mah hayang deui tungtung na unyam inyeum ka batur. Kadang-kadang nginyeuman ka Bang Emok. Bang Emok teh hampura yeuh. Lentah darat. Nyedot. Bunga anu sagede-gede deh. Tuluy-tuluy bertambah-bertambah lolobana nepi ka kaituna ngagadikeun sertifikat iman. Kadang-kadang nepi kaituna aya nu ngagantung maneh gara-gara tina slot kamari berita rame. Leuheung ngagantung maneh eta geus anu ripuh mah cicing guligir di sisi jalan bari cicidu. Bari maladogan kaca batur. Ya. Leres. Tuh. Katuruk-turuk deh minantu leh salian ti selot teh pagawean unga poe ngan nguseup jeung nguseup. Nguseup man. Loba tukang nguseup di dieu. Jadi tekengeng nguseup. Lah, kumaha? Jadi tekengeng nguseup kade. Kaula mah lain teu meunang nguseup tapi nguseup wae. Aing nguseup mah teu naon. Da eta mah hiji hobi. Kadua olahraga. Nguseup mah keun dibantuan tukang nguseup tenang. Malahan nguseup bakal jadi ibadah ye. Nguseup bakal jadi ibadah. Ibadah. Ibadah kumaha? Lamun niatna ieu nguseup rek nganapkahan anak pamajikan, rek maraban anak pamajikan. Di bendungan. Di leuweung. Di hanjiran di getena naon ari meuli mah. Nah anu teu meunang mah judina ari nguseup mah teu naon. Teu naon nguseup mah. Ya. Ta pinggiranana meureun kade. Ceopatna. Tuh. Jadi sab kali deui dina lebaran kabeh teh ngaku salah sabab jelema ngaku salah nu matak araraman nu matak sok geura tawadokeun diri we. Geura rumasakeun diri yeun ieu diri teh naon bebolokot ku dosa. Ulah ngarasa aing pang benerna. Ulah ngahekiman batur. Daweuh tugas manusia pikeun ngahakiman diri batur, da tugasna manusia mah pikeun ngahakiman diri pribadi. Ya, leres. Ngahukuman diri pribadi manusia mah sabab saayat sakalima dina katerangan saeutik oge eueuh fungsina pikeun ngatur diri batur da ayat jeung sakalima aturan ti pangeran teh pikeun ngatur diri gubragna agama teh pikeun ngomean akhlak akhlak saha akhlak urang akhlak pribadi da ka batur mah hampura ngan saukur nepikeun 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 ngelingan ari hukumna nepikeun digugu syukur teu digugu ieu hate ulah pipiluan amak ulah jadi geuleuh sabab naon sabab taufik jeung hidayah eta hak prerogatifna nu merbeng alam eta hakna pangeran
ulah nyanyarwaan pangeran maneh make jenggeuleuh kana boga dosa. Ulah sudu kudu karunya. Nya. Leres. Ulah goreng sangka ka batur teh. Kudu bisa wijaksana di mana perkara anu datang teh. Naon bae ayana nu kadeuleu, nu kadenge, nu katempo sagala rupa anu katingali ku urang eta kudu jadi ilmu, lamun teu jadi ilmu rugi. Diebrekeun tanda-tanda kaungan pangeran teh supaya ngaleuleuskeun ieu jiwa leuwih deket teuing kana karsa jeung pangawasa nu murbeng alam. Hartina nyerek deleg teu aya di pangeran salian ti Allah. Gemlengkeun sagala rupa perkara datang ka urang teh pikeun ngadidik jiwa urang nepi ka mana urang ieu jiwa naharek marojeng ja atawa moal di mana datang perkara anu datang. Waduh. Contoh ieu mah loba. Geur diuk di sisi jalan. Aya motor tarik make RE King. Jelema teh ngeng. RE King teh tarik apana. Eta mah pajonang tungwe nyarekan. Goblok sia. Cing cilaka sia. Tarik-tarik teuing setan. Contoh ieu mah nu nyarekan dawuh nu lemes nu nyarekan mah. Leres. Tah ulah waka kitu. Boat teuing manehna ngebut teh inungna maot. Boat teuing manehna ngebut teh meureunan pamajikanana rek ngalahirkeun. Boat teuing meureunan ngebut teh diudag lisin. Ya aya bahan. Boa mules hayang ka WC. Tuh, kudu wijaksana lamun anu kitu teh mudah-mudahan cing salamet lain didoakeun cilaka. Positif deui sabab doa bakal balik deui ka urang kade. Lir ibarat maledugeun bal kana tembok bakal balik deui ka urang. Nu mata kade sasangat-sangatna leuweung moal leuwih sanget tibatan sungut kade. Saseukeut-seukeutna pedang moal leuwih seukeut tibatan letah nu mata kade. Dikadek mah anjeun ayeuna dikadek we yeuh. Aya nu ngadek leungeun. Sabulan cageur deui. Lamun teu parah. Nya, leres. Tapi lamun anjeun dicarekan ku batur, dihina ku batur, ku letah batur, kadang-kadang rup ku padung, rap ku lemah katurban teneh beureung moal leungit ka nyeri hatean ku eta. Waduh. Tuh nu matak jaga sikap urang nyinghareupan batur kudu kumaha kudu merendah tuluy urang teh tingari pare leuwih loba leuwih tungkul leuwih ngeusi leuwih tungkul di mana leuwih ngeusi leuwih tungkul hargana ge leuwih mahal bakal loba elmuna di mana loba elmuna bakal mahal anjeun hartina boga kamahalan boga harga diri dina diri anjeun. Leres. Ya, leres. Nu matak yuk urang budayakeun di budaya hampura atinya. Leres. Satuluyna ka hareup ieu mah ka hareup eyang rek wawadi khusus ka hideup incu eyang. Anu ngan hiji-hijina Jakarta Wang. Sabab eyang teh boga anak teh sarua ngan hiji-hijina awewe nya eta inung maneh. Dewi urang ayu. Leres. Ieu teh moal nanaon urang bangsa lauk ngomong kieu. Moal nanaon ieu teh bangsa lauk ngomong kieu. Kade, lauk soteh urang mah wujud hate mah manusa. Sabab pangeran mun teuna ka jelema teu gumantung kana rupa jeung pangkat. Tapi pangeran mun teuna ka jelema gumantung kana kabersihan hatena jeung gawe anu soleh nyaeta ngawujud pembaktian jeung pengabdian di jalan kareduan mantenna. Ya, leres. Dengekeun kasep. Leuwih hade jadi jelema bodoh. Digamarkeun ku budak angun anu hina dina. Jeung tibatan urang ayeuna jadi pamimpin anu sulaya tina baya jalir tina jangjina lunca-linci lucat mulang udar tina tali gadang. Ya, leres.
sabab naon? Teu saeutik dina jaman kiwari jalma hayang jadi pamingpin teh nganyukupkeun dengan untung tina enteng. Dengan kasempatan tina kasempitan mukmak-makmak pribadina tanpa malire kana amanat penderitaan rakyat. Nya. Leres. Tumatak lamun hidup jadi pamingpin ke kahareupna kade. Kudunya ah ka rakyat bener-bener celik putih celak herang kudu bener-bener anjin ulah akon-akonnya ahna ka rakyat teh ulah ngociwakeun rakyat sabat pamingpin dipilih ku rakyat digedekeun ku rakyat digaji ku rakyat nu matak hiji pamingpin sakali-kali ulah yang diistimewakeun ku rakyat tapi kumaha pamingpin ngaistimewakeun rakyat nah. Kumaha carana pamimpin ngaistimewakeun rakyatna? Kumaha? Pamimpin kudu mineng nguriling ka tepi wiring anya cerang ka padesaan. Ulin ka kampung-kampung. Kudu loba ulin di kampung pamimpin teh, lain di kota unggul, da puguh di kota papanganjerkan. Tapi kudu loba anjeun ulin di kampung anu tarap kahirupanana kadang-kadang koreh-koreh cok sabab etanu bakal ngangkat harkat derajat anjin selaku pamingpin tingali pamingpin teh sakali-kali nguriling lain sakali-kali kudu mineng bisi aya rakyat anu teu dahar bisi aya rakyat anu kalaparan leres bisi aya rakyat anu gering anu hese ka rumah sakit kulantaran biaya rumah sakit apung-apungan biaya rumah sakit gede sabab ayeuna mah geuningan ka baca jeung karasa yen sehat teh mahal mahal sehat teh nu matak tepungan di mana-mana anjeun jadi pamimpin tepungan masyarakat-masyarakat teh sakali-kali mah sare di imah rakyat di imah anu dengdek kumaha rasana sare di imah anu dengdek di mana geus didinya sare wayahna isuk-isuk omean imahna cing alus bisi aya rana anu teu ka paraban bisi aya nini-nini anu jompo aki-aki nu geus teu bisa kemana naon buru-buru datangan ku anjeun salaku pamingpin ieu tugas pamingpin nya tapi keun nyampurnakeun kahirupan masyarakat ulah cicing wae dina korsi jadi pamingpin teh era-era nya keur hayangna papan urang teh ngadak-adak jadi pengemis pengemis kumaha heuh pan keur hayang jadi pilih mapan jadi pengemis kabeh oge menta rakyat ka rakyat menika ngabelaan ngabelaan melian sembako keur dina mangsa pemilihan merean duit deuteut jeung rakyat jalan butut di omean aing geus ngajedog jalan butut di arah rantep aing geus kejenggeling jadi pamimpin hare-hare tah di dieu tibalikna loba tibalikna teh bayahna di mana hidup jadi pamimpin wayahna kudu mineng ulin jeung rakyat ulah mineng ting ulin ka luar negeri ka hamur-hamur duit duit nagara teh salurkeun ka masyarakat nya leres di mana anjeun datang gegeden luhur datang di mana jeung anjeun jadi pamimpin nagara lamun datang ka hiji kampung hiji lemur ulah nyapikeun urang lemur ulah ngahesekeun urang lemur da ayeuna mah lolobana datang pejabat teh geuningan di lemur wah di aya-aya masak itu teh mah masak ieu teh mah hayam hiji oge aya di peuncit aya-aya pejabat teh tangke mah anjeun ulah kitu jadi pamimpin teh murek datang ka masyarakat datang ka kampung-kampung wayahna masak cing gede neangan sembako anu loba bere ka masyarakat lain masyarakat mere dahar ka silai bagikeun ka masyarakat dahareun jeung sajabana hibur masyarakat teh bawa seniman-seniman ka kampung teh sabab masyarakat teh mengawangun masyarakat teh lengan saukur infrastruktur dahareun jeung sajabana tapi jiwana pikiranana kudu di hibur jiwana kudu diparaban batina kudu diparaban di antarana hiburan anu sifatna positif can ngangkat harkat derajat seniman di dinya
tangap seniman anu aya di dinya teh, lamun aya pejabat datang teh, ulah nempo alus jeung henteuna. Da relatif alus jeung henteu mah seniman mah. Ditongton ku pejabat ge geus atoh. Ulah dihare-harekeun. Nya. Sae ge sagedap ieu teh yeung. Naon? Ieu teh asa teu nyeraramu salira teh. Teu nyamung kumaha? Salira ngabahas ngeunaan kapamimpinan ka kaula. Bener? Apan uninga ku anyeun kaula teh? Putu salira. Nya ieu diwiku, di mana kaula bakal jadi pamimpin? Kasep Jakatawa. Naon eyang ngomong kieu teh sak benerna aya patula jeung patalina purwa hidup di gingsir leungit poyek eyang teh kasep. Naon ieu teh eyang teh? Yudareuda weh kunaon eyang? Sabenerna mah hidup teh engkasep aya teureuh pamimpin hidup teh kasep. Teureuh di mana kalau pamimpin? Apan salira teh wiku di dieu resi guru. Palingnya kaula jadi guru deui. Tua. Kasep. Sabenerna yang terek balaka poe ieu teu meunang tafakur, yang teu meunang tadakur jeung tasakur. Naon teu ieu kaula teu teu puguh ieu? Eyang teh ana terek balaka ngan saacana eyang hampura, lamun eyang salah rek dihampura. Dihapunten eyang, bener nya. Nuhun kasep. Ngan ieu waktuna meureun ku eyang rek dibejakeun ayeuna perkawis naon? Anu aya patula jeung patalina bieu hidep nyaurkeun eueuh hubungan anjeun jeung pamimpin sabadah sabab padahal mah ieu teh gede hubunganna. Ageung kumaha? Sabenerna mah hidep teh bener aya teuleuh pamimpin. Turuh ti mana ari eyang? Kaula mah hiji, kaula teh pan siluman lauk. Kadua, kaula teh putra salira. Oh, putu salira teh ibu urang ayu. Teu aya darah biru, teu aya darah pamimpin ka kaula aya, kasep. Di Kangjeng Rama nyeta naga baruna apa neta mah daya hubungan anak kaula mah kumaha yak sabenerna mah anu disebutkeun ku anjeun bieu naga baruna teh lain bapa anjeun anu asli. Kangjeng Rama naga baruna teh sanes Kangjeng Rama anu asli lain. Loh. Saha? Eta mah sabenerna bapa Kukut. Bapa angkat anjeun sabenerna mah bapa hidup teh lain, lain bangsa lauk, lain wanusa wangsa sagara, tapi tegas bang bapa anjeun teh lain siluman, tapi bapa anjeun teh manusa Jakatawang. Ae ae. Haketengera. Hamidangat. Haketengera. Midang tingkang kasaurane yang ya kasaurane yang ingkang samya ngalaga jadi Kangjeng Rama teh sanes bangsa lauk manusa wangsa segara lain bangsa manusia. Waduh, eyang. Saha bapa kaula teh saleresna? Urang mana yang bapa kaula teh? Dasep. Ieu teh kasalahan inung maneh jeung bapa maneh baheula. Hay inung maneh bogoh teuing ka bapa hidup. Inung maneh teh keur ngora ulin.
kadarat ka Walungan, aya jelema di Walungan teh meureun kasep ongko. Inung maneh teh sarua da geulis aya kaluar ti luhur mah da jelema inung maneh teh. Jiga manusa der weh meureunan melakukan. Melakukan naon? Jumba. Tah kitu we da maneh teh geus dewasa meureunan. Kan mana geus sok nempo lauk paus jeung lapuk paus geuning harita ning. Ya melakukan SKJ nya teh. Hadean bapa ieu inung maneh teh jeung hiji jelema. Tak ieu jelema teh lain jelema samanea. Jadi jelema samanea lain ieu jelema teh darah biru. Ningrat turunan raja. Jadi anyen teh lain anak nandaga baruna, tapi anyen teh teges anak na jelema. Nu matak tingali awak maneh ki beda jeung batur jeung lauk-lauk anu lian. Jeung wangsa sagara anu lian beda. Saha Kangjeng Rama teh ya? Bapa hidup teh kawentar anak raja nagara gede. Nagara mana? Nya eta bapana teh raja nagara Astinapura. Wah. Aki hidup teh nya eta raja gede, raja Astinapura. Anu kakasih Pandu Dewanata. Wah. Eyang Panu, Panu Dewanata kasohor. Raja luar biasa. Ari Panu teh boga anaknya tetap limaan lalaki unggul disebut nate Pandawa. Oleh Kangjeng Rama tah bapa hidup teh kaasup kana eta limaan anakna Pandu Dewanata nyata Pandawa teh. Saha eyang Kangjeng Rama teh saha kakasihna? Jadi tegas anyen teh aya darah aya turunan raja, mata kaya ngomong-ngomong pamimpin teh da eyang yakin kaharepna anyen bakal jadi pamimpin. Saha Kangjeng Rama teh Panawa sap nomor 1 bapa hidup teh nyaeta Panawa nomor 2 saha namina teh heula ari Panawa teh 5 saha wae nu kahiji Yudhistira ayeuna jadi raja di nagara Amartapura. Nuka dua, tanuka dua teh bapa hidup saha teh heula. Sabar. Nuka tilu teh mang hidup teh kakasihna Arjuna panengahing Pandawa. Tah eta mah pangkasepna cenah. Mode tukang suling meureun di dieu mah. Oh, disawer ke tukang suling jarum coklat. Dupi anu kaopat, tah anu kaopat mah jeung anu kalima kemar. Kemar. Saha? Lamun teu salah mah Upin Ipin gitu sia teh. Oh. Nakula jeung Sadewa. Nakula jeung Sadewa dupi Kangjeng Rama tah bapa anyeun mah nomor 2 Panawa nomor 2 kakasihna Bima. Barangi Raden Jakatawang nguping nami Bima ngadak-ngadak dina manahna aya rasa anu luar biasa tiis kana ati. Melit ngait karuhit di nami Bima di nama nahna bari jeng teka raos cai soca ngeyemeng ngeclak masukan pipi. Yang Kangjeng Rama teh Kangjeng Rama Bima bapa hidup teh Bima Jakatawa Panawa nomor 2 kitu kasep teh ieu teh eyang teh ngarasa dosa di baheula ieu teh disumput-sumput teh naon sababna teu meunang ku inung maneh
rahasia da bapa maneh ge teu apaleun, indung maneh ngakandung hidep teh teu apaleun. Ngan ku hidep teh indung maneh teh teu apaleun, da mimiti ditanya ku Eyang teh indung maneh teh keur uo. Babalongkengan utah ku Eyang teh hanas dibere antimo. Da bisi mabok laut. Sanajan urang wangsa sagara dari sok mabok di laut geuning. Waduh, lajeng balaka inung maneh teh ieu teh nganeg kaula teh cenah. Kusaha ceuk Eyang teh. Ku bapa hideup. Jeung Bima ge teu apaleun ulah nyalakeun bapa hideup kasep, da teu apaleun dirahasiakeun ku inung maneh. Dirahasiakeun ku indung maneh sabab era boga salaki bangsa manusia. Wangsa sagara ka bangsa manusia, tak ieu jadi aib keur urang, tapi keningan saprakna gubrak anjeun luar biasa hidup cakatawang anu luar biasa. Eyang teh ieu teh ngarasa dosa ti baheula sabab naon hiji meureun hidup kudu apal indung kudu apa bapa nu ngayuga. Sabab rido na pangeran teh aya da nirodona indung jeung bapana. Pangeran ware ka hampura ka eta jelema, lamun eta jelema tanpa meunang rido hampura indung jeung bapana. Tah idep teh wayahna kasep Jakatawang. Eyang geus badami jeung indung maneh, nepi ka ceurik indung maneh. Mung ka dieu mung nyaksian hidep ceurik. Teu tega bisi kuma onam, tageningan ari hidep aya geus sadar mah teu amek ka bapa maneh. Teu Eyang justru kaula teh hoyong pendak sareng Kangjeng Rama tagening. Ieu nu dipiharep ku Eyang luar biasa kasep Jakatawang. Bubuhan meureunan dididik ku indung maneh hade hate luar biasa. Ulah nyalahkeun bapa maneh da teu apaleun. Keun anu nanggung dosa mah nya mah lamun kasup dosa, bapa maneh we jeung indung maneh da maneh mah teu ngilu dosa. Eueuh anu disebut anak jadah teh eueuh, tapi anu aya mah indung bapana anu haram jadah. Nya. Leres. Tah wayahna lamun anjeun niat hate hade, dina hate anjeun hayang mangehan bapa hideup, eta anu dipi kaharep ku Eyang. Wayahna hideup gede ngeus dewasa eukeur. Wayahna geura init kaitu ka daratan. Geura tepungan bapa maneh rek ditarima rek henteu, nu penting Bima kudu apal. Bima teh boga anak nyata hidep Jakatawang. Waduh, di mana aya? Tah cenah mah Bima teh ayeuna teh di nagara Amarta. Nagara Amarta, heeh, tah Raja Amarta teh nyata Prabu Yudhistira uah hidep. Jadi tegas hidep teh darah biru. Aya turunan raja. Leres. Tah wayahna teangan ka nagara Amarta, teangan anu ngaran Bima bejakeun ketuh. Lamun teu ngaku mah bejakeun hidep teh putrana urang Ayu. Dewi urang Ayu, pasti ngadenge Dewi urang Ayu bapa hidep bakal apa karena urang Ayu. Kege bakal seuri. Waduh. Sok sae ya. Iraha kinten-kintenna kaula? Kumaha maneh we? Da Eyang mere nyaritakeun teh kitu hidep kudu apa, sakali deui kudu apa. Jeung Bima sabenerna supaya teu gede ting dosana kudu tanggung jawab Bima. Hampura Eyang karek balaka heudang ngadaguan hidep dewasa. Tadina mah bulan kamari ngan keur puasa bisi hidep batal tadina mah. Isine ganggu kana pikiran aya kieu mah geus lebaran meureunna. Sae Eyang nuhun kaula parantos diwartosan Eyang. Hoyong teu kiat kalau hoyong penak jeung Kangjeng Rama Bima. Tak kitu. Nu dipiharep ku Eyang ge kitu mudah-mudahan anjeun buru-buru pangeh jeung bapa anjeun. Jig. Lamun teh marek ayeuna. Ayeuna pisan Eyang, ayeuna. Nuhun Eyang. Sok daya waktu maka BG HD kade uwah waktu nu teu HD uwah poe nu teu HD KBG HD anu jadi teu HD teh nungesian waktu
jeung nungesian poena. Ya. Leres. Nungesian poe jeung nungesian waktu eta nu teu hadean mah. Da waktu jeung sajabana mah eta mah hade kabeh oge. Ya. Lamun ditangtukeun poe ieu cenah bakal goreng meureun loba jelema nu cilaka. Ya. Manya pangeran teu adil aya poe nu teu hade, kabeh ge hade ngan anu teu hade teu nungesian poe jeung anu ngeusian waktuna. Nya, leres. Sae yang kaula bakal kajug-jug ka daratan, heeh. Tah lamun rek init ka daratan. Eyang rek mere ieu jimat keur anyeun dia. Ieu teh naon euyah? Ieu teh cupu. Lain tablet kade. Cupu bener. Lebetna naon? Ieu cupu teh eusina teh cai. Cai, cai. Cai naon? Ieu teh cai ngaranna Tirta Madusena. Tirta, Tirta Madusena. Kanggo naon? Ieu cai teh bekal hidepe di jalan. Bisi hidep maklum ka daratan da beda di daratan mah. Di daratan beda jeung urang. Bisi bajang pake atawa cilaka teh mah lamun anjeun raheut kucuran ku ieu cai lita deui. Sae atuh yang nuhun ya. Ieu teh malahan ieu cai teh lamun kaparengkeun ieu mah ijabah pangeran asa anjeun bener ngadoana di mana aya makhluk anu paeh can waktuna mati lain dina wanci perlaya lain dina mangsana puwet umur lain dina waktuna di mana di kucuran ku ieu cai bakal hirup deui. Ieu kaluihanana. Waduh, luar biasa. Parantos disubieun? Geus. Parantos bener. Kasaha? Pan eyang teh di laut. Babaturan eyang teh siluman lauk layur. Ai lauk layur teh kaeurat ku jaring. Ku nelayan ngan lolos awut-awutan awakna teh. Dibawa we ka eyang. Eta lauk-laut layur teh. Laras. Da apal eyang boga ieu cai. Lajeng dikucurkeun ku eyang eta teh lauk layur teh ku ieu cai. Damang. Ah maot teh tuluy. Ya. Atuh naha? Da geus waktuna eta mah. Malahan jadi pinang teh. Kadon jengker nih. Malahan kituna jadi asin. Da kitu tapi sok ku anjeun megera. Mata kayang ti mimiti harita nepi kaina teu payung ngadukun teh gara-gara eta. Nya, sae mangga. Mangga. Aya di amanat aya. Naon? Aya di amanat teh yang kade lamun anjeun keur ini ti laut rek ka daratan, lamun aya cacing ngarengkong. Tuluy kaituna aya kenuran, tong dicapluk. Tong didahar. Naha eta pagawean tukang ngusep tah. Anak buah Uli Sukasari teh. Pokona mah ulah, pokona mah aya nu seungit we, anu seungit buleud seungit tong dihakan eta teh main SN teh. Ulah kabita we ku seungit teh ulah dihakan. Lah eyang kantos tingali biwir eyang ancur teh gara-gara eta. Kikieu teh eyang teh lauk garung. Sae eyang. Tah lamun aya seungit teh spray eta sinen tah mah teu salah. Sae nyig bebeja heula. Naon seuri eyang teu. Tukang kendang ngaganggu wae si goblok kitu. Bebeja heula kainung maneh bejakeun geus ngobrol jeung eyang. Rek nepungan bapa hidep. Rupi Amarta teh di mana? Nepi ka ayeuna eyang geus teu apal. Ngan aya beja we di Amarta cenah. Cek naga baruna teh Bima teh. Ngan eyang nepi ka ayeuna ge teh apa da naga baruna teh teu ngabolekerkeun di mana ayana nagara Amarta. Pokona teangan di nagara Amarta tanyakeun Bima da cenah moal bireuk. Pasti arah paleun meureunna puguh anak raja. Sae iya. Jig gera init bra gera lumampah jukrul makopi dua eyang geus sagigireun. Sakali dipenta doana inung maneh.
ngalamun anyen ku Bima teu ditarima, ku Bima teu diaku anak, tong jadi leutik hate. Tong jadi dan teu jejerih kunu kararitu, keun bae. Nu penting Bima geus apal yen manehna teh boga anak hideup. Ayeuna anyen teu diaku teu nanaon. Teu nanaon meureun eta kodrat iroda ti jig itu urang alus manah we buat teuing meureunan can waktuna. Nya, da manjing waktu sagala rupa oge nya. Sae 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 ya. Rupina kaula bakal nepangan heula Kangjeng Ibu nyata bade nyukeun widi sakalian pidoana ti Kangjeng Ibu jig gera init bra gera lumapah jug gera lumaku kasep jakatawa hampura ya kasep hampura sarila ieu jadi rahasia gede keur Eyang hampura Eyang kasep Eyang kaula nu nganuhunkeun Eyang parantos kaula diatik dididik ku salira Eyang Eyang teh ngajung jurigan wae ieu dosa Eyang teh kasep ayeuna masa bucat bisul Eyang teh baik kasep didoakeun rahmat sareng pitulung mantena mugia manjing ngawajura gasupa ka hideup jakatawa jig direstuan ku Eyang salamina asal anjeun kayang manteng kahyang mahalanggeng pasti bakal nyerengan kaslametan jeng kamaslahatan terdiri anjeun sae Eyang rampung dawuh tutas pangandika katigaskan pun pinara bra bejakeun ka inung maneh nya ti Eyang keur bejaan sae mangga permios Kasep Jakatawang pinua Eyang di sagigireud. Bangga bra. Omat ka inung maneh heula sae mah. Eta anak anyin anu ngaran Jakatawang tapi lamun dikudukeun teh malamun anyin teu ngaku ka ieu budak lamun budak keukeuh hayang diaku aing nu bakal jadi saksi na ieu budak nu bakal jadi pengacarana arek mancal ka sawarga maniloka pangadilan anu pangluhur-luhurna nyata dipayuneun oti pati Jagatnata Raja Triloka daek aing jadi pengacarana didoakeun lain nanaun dilekanca iya budak teh maklum turunan luar biasa can turunan ti bapakna kasaktianana teh luar biasa iya budak boga tilu kasaktian salian ti manehna bisa hirup di cai bisa hirup di darat di dua alam kasaktianana bisa ngedalikeun cai oge bisa asup ka jero taneuh oge bisa mancal ka awang-awang ibudak teh tilu kasaktian anu ngancik di ibudak mudah-mudahan kasep Jakatawang cing salamet kasep bah Jakatawang saparantosna kundur ti keingkang Eyang lepangan Kangjeng Ibu ibuna ku anyen nyata Dewi Urang Ayu sakumaha kajantenan dipadepokan dibenyer beaskeun
atau ibu nanya grup nangis teriren-riren bingah sang campur jeng sedih ari bingah nak ya Jakarta wang baka penak jeng Bima sedih nak neme ayuna ya Jakarta wang apalin saha menjadi rama nak anu salima salami iya ya Jakarta wangan saukur di asuh punu jadi inung nak nyata ya Dewi Urang Ayu dan aga baru nak mangan saukur bapak angkat diatik tileletik diengkot-engkot tilelemet ya Jakarta wang tiba bola nepi kasageng kiu nanging maklum darah biru darah ningrat anu ngalir dina ya Jakarta wang ngepalukarkan sifat kasatriaan anak luar biasa saparantosna sumujud kana tangkonan ingkang ibu Jakarta wang miang maksad bade maluruh di mana ayana nagara amarta halu mampah bari jeung rasa harapan anu ageng nya tepikeun panak sareng ingkang rama Bima. Pastikan kaulah baka mulang di Kangjeng Ibu. Oke salam nak tangtos didugikan ka Kangjeng Rama Bima upami kaulah paratus menang. Gusti sabar kaulah yang pangih jeng nu jadi bapak. Akara ayina kaulah apal yin kaulah teh lain turunan siluman lauk kungkul. Tapi geningan ayat turunan manusia. Kangjeng Rama Bima. Ya kaula nubakan nepangan salira mudah-mudahan salira tiasa ngangkan kah kaula salaki putra kebelah mana perundangan aing rek keluar hulai di dasar lautan. Ya lo munur wewet ini layang rana wewet ini layang rana kawening haleang lain urang tapi anu mah kawenang tapi anu mah kawenang di bumi alam dharma ukur wawayangan baik ragataya pangawasa anak munsok kasasarnya lampah nafsu nu mata kadukung badan anu katempuhan
Gedong dhuwur kali samung pagulingan. Ya sepi ting tri, sepi ting tri. Pepetetan sami amurak lampahipun Raden Sakatawang. Anu lumampah badhe kaluar ti sagara. Banepangan ingkang rama anu parantos puluhan taun neme ayeuna apal yen ramana teh Bima. Bingah, sedih, tagiwur awur ngajadi hiji, ngagalura dina dadana ieu Sakatawang. Saglat hancaketiga sumangsa. Kacarios di marga sopana. Marga. Marga jalan sopana. Sopana alas pring gending ancala. Aya hiji rombongan. Aya rombongan teh sami manusia wangsa sagara nanging ima golongan naga. Nyata di nagara giri kadasar, nyata Prabu Gangga Trimuka kakasihna. Anu ngahaja keluar nyata di sagara, maksad nyata badeka nagara Amarta. Hari nu jadi marga sareng lantaran ieu naga keluar ti ieu sagara. Margi kaedanan ku hiji wanoja anu kakasihna Dewi Pergiwati. Ari Dewi Pergiwati teh nyata putrana Arjuna panengahing Pandhawa. Kaedanan ieu Gangga Trimuka ari ngalamar maestuning moa ditampi jadi pamaksa dan ieu Gangga Trimuka teh bade ngiwat Dewi Pergiwati. Eneng ludeng hanteuring rang. Dina mangsa nyata bade ngiwat Dewi Pergiwati putrana panengahing Pandhawa Arjuna nyaeta ti Dewi Manohara. Atus sadayana nyanak sedanten radia bala tamtama siluman wangsa sagara. Itu ujaring carita. Itu ujaring carita. Kalau mampah ngalut ngengkuingap banalut kemat-kemat nyatang pinang wangsa sagara para dendawa. Hei para dendawa sadaya. Urang ngareureukeun lakat sape di dieu. Urang bari ngatur strategi kumaha ngiwat Dewi Pergiwati. Mulai
jahan jahan jahan. Saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan kuryung tahun sok minang ka Bandungan kanca. Sanajan manusia ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karepan terereh-reh. Angin kadar timu kawasa. Nubakaka sorang jeng karanapan kanca. Seperti anu karanapan ku kaulak yuwari. Jauh tina panyangka, jauh tina dugaan kaula. Ia hate ngadak-ngadak mulit ngait ngeruhit ke hiji istri kanca. Nyaeta istri na teh bangsa manusia. Nyaeta putra na Arjuna panengahing Pandawa anu kakasihna. Nyaeta Dewi Pergiwati. Putra na Dewi Manohara. Takaulah teh kaedanan ku eta kanca. Kabungbulengan kaulah teh peureum ka deuleubeun takarasa. Leuwih waas lamun asup ka kamar guguling nu digugulung dipake tilam ka eling. Kacinta anu ngagalura dina dada. Nepi ka kaula jadi ngamarudah ieu hate. Dahar jadi ngurangan. Sare tetibra. Hudang deui. Ras mikiran kaya Dewi Pergiwati. Margi kaula boga cita-cita kanca. Kaula teh hayang ngabogaan pamajikan teh ka bangsa manusia. Kaula geus teu hayang boga pamajikan ka bangsa lauk. Kasiluman wangsa sagara kaula teh geus bosen. Geus teu hayang. Lain ku hanyirna adatna. Boga pamajikan maklum siluman wungkul anu baleg. Salaki ini tigawe manehna ngajablay. Ngadon usaha. Ngadon usaha. Pamajikan aing teh siluman. Krapu. Aya krapu. Mineng heureuy jeung belut laut. Belut listrik teh aya. Ta aing teh hayang ngabogaan pamajikan ti ka bangsa manusia. Cenah mah ari bangsa manusia mah istrina teh saroleha. Istri nate saroleha cenah istri manusia mah beda jeung pamajikan aing siluman nungku ti mimiti siluman lauk ku aing dikawin siluman buaya dikawin ku aing nepi ka siluman entog dikawin ku aing aya di laut entog ta aing ngabejaan lamun maneh kawin ulah ka siluman entog jorok modol aing keur nyatu teh cerot di mana. Takara diempel eta teh hal geus dicrot-crotan deui ngising. Nu matak aing teh hayang ngabogaan istri anu salehah. Da pamajikan aing ayeuna mah wah kumaha jeung goreng adat ka aing teh. Lamun aing mawa duit ka imah gede kakara wah dilayani. Luar biasa diaya-ayakeun. Pelayanan maksimal aing mawa duit gede mah. Ya full service. Deh. Full service. Ya, baju ipis ge dipake. Ya, diwedakna ge luar biasa geulis. Lipen oge 5 cm. Make skin care tinu mahal aing salaki mawa duit gede mah. Make krim malam. Seribang kuang. Tiwardah di endorse kula aya meureun make skin care geuna anu dipake teh jadi beureum beungeut teh teuning da meunang murah meureun tadina make jeung di
bulu panon dipakai anu palsu tadi. Alis diobras gini. Goblok, dalin kain pamajikan aing teh. Ya batur mah disulam. Huntu make sariksik. Di BH ku kawat beton. Bakating ku hayang kapake ku salaki aing mau duit gede. Bujur tadi centang-centang harapun aing deh. Tengeng-tengeng aing mau duit gede mah. Wah. Bajar teh bapak bade tuang heula, cenah bade ibak heula, bade eueut heula, atanapi bade neng heula. Bade teh tubruk atanapi bade nubruk teteh. Aing mawa duit gede mah, wah, sagala dipake. Sang oge, wah diakulan kosorangan, diasak kosorangan. Dahar oge di baturan. Kadang-kadang dihuapan aing mau duit gede mah. Mesra nyebut tage ayang. Kadang-kadang api. Wah, api boleh. Wah, eta aing geus teu mawa duit ka imah. Walah. Rungsing pamajikan teh piring burber. Bari jeung jubrah cebris make bajuna teh wah kutang pegat. Make baju urut baligo. Da di tukangna aya tulisan colok nomor 2. Make jeung aya visi misi di tukangna teh di. Aya aing mau duit teutik wah. Buuk cawig-wig bujeng-bujeng di make up banget abut-abutan korong dina pipi garing bulu irung jabrik di lawang panto ngebedega beli nyemplak cangkeng mawa sapu samurai dina tonggo ngecepat memajikan aing namun aing mau duit letik tiwa komo ulin segedeng wah ngeseripuh weh. Buuk pinuh kuramat lancah bari nungtun anjing herder udud de udud ding peladeg peladeg ge udud atuh sungutna bau blenok ayo salaki jejogan tawang ka aing nyarekan teu mawa duit mah aduh tah bejana manusia mah teu kitu. Bejana manusia mah rek mawa duit gede rek mawa duit leutik tetep nying hareup teu kapangaruhan lumatang aing teh hayang ngabogoh jang pamajikan teh ka bangsa manusia eureuh mah mau bosen aing ka siluman wae teh unga poe ka karaoke pamajikan aing mah ka karaoke unga poe jadi satpam. Dina leungeun tato. Wah, eta. Bajikan aing mah dina dada tato. Ih, aduh. Make bahar geuning awe teh. Goblok lain jeger make jeung make bahar sateh. Dina saku kupon toge leungkul. Wah, eta. Aduh. Ayeuna laju-laju sinetron Korea nih. Iya bener. Oh, ayeuna lajuna mah sinetron ajab-ajab.